could be a dream. Life could be a dream. Do do do. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing, wilujeng siang, wilujeng sonten, wilujeng wengi, para sadaya-sadaya anu nuju manco di channel iHearts ya. Dina kesempatan ieu simkuring bade ngadongeng ya. Jadi mau ngabahas ngeunaan pelajaran ya. Dongeng anu kahiji ngeunaan aki-aki pahlawan. Jadi kacaroskeun kieu nya ya, hiji mangsa di hiji pelabuhan ya, kebenaran keur aya dina kapal gede ngariung kabeh dirinya atur pas seret-seret gitu tiba-tiba aya budak anu kasurungkeun ka sereng dan ka tigejebul ka laut. Taruh kabeh wah dua ini saurang acan nasuruh ngabejebul ngabantuan ieu termasuk anu bagian petugas oke ya, ada ngarana kapal gede ya. Tiba-tiba tuh keribut-ribut itu loncat seorang aki-aki kejebur wah hareut ya. Kawan gesit mana langsung ngajewang eta budak anu keur kabawa obat di laut. Wah keur kitu manehna langsung turun ke darat, wah begitu datang langsung bawa budaknya ke kapal, langsung kabeh surat, wah hidup aki pahlawan, si aki teh kalau ngambek, nah saja ada kaget, ningali si aki ngambek itu teh, ya. Kudu nama kan lamun dipuji di surakan jatuh, tapi emang ngambek. Nah ini kenapa untuk si aki teh. Nya aki kan tadi geus pahlawan rumah budak. Hebat bisa aja luani. Lain tadi saha anu nurunkeun gitu. Pasti makanya kita disurunkeun. Jadi nu saja langsung selalu segan kabeh ya. Nah dikira mah si aki-aki teh tadi tuh pahlawan, ternyata aya nurunkeun manehna tuh ya. Nah eta dongeng kahiji ya. Salajengna dongeng anu kedua nyata ngeunaan tukang sate. Ya, jadi kan caritakeun aya tukang sate ya kenal gebel gitu. Wah, datang hiji lalaki hiji pemuda. Mang sate 2 tusuk. Maka kok 2 tusuk cenah. 5 tusuk atuh. Jeung samana teh mang. Kang jeung samana teh. Nya jeung samana tuh. Ayeuna langsung tuang sate teh ngadaman gebor si bapak-bapak tadi si akang tadi si kan kesal nyeliran buat langsung nilir ada ting kalau gebor ngahi dan gitu tiba-tiba si hasil sate teh kabel mana pesawat berapa disesep sih aduh menang pisan sate teh ya bayang-bayang tapi kak begitu musrak beres satena mah terjadi bersatena kunaon tadi sebuah kunaon sebuah kepak seupna kabut hasupna terus kumaha ya sampai di bawah tah terjadi we teu bisa kitu atuh cenah dibayar heula si akang-akang tadi nyapukuh nolak teu bisa tuh kan duit ngaharek satena gitu tapi kan geus dijiankeun oh iya atuh saking inina langsung si akan tadi teh nawarkeun dompet keluarkeun receh cing mena minta pisin minta piring dulu si duit receh teh diasupkeun kolontrang langsung bisa ada ya meskipun dicokot teh diasupkeun kan dompet kadenge teh tadi kadenge cenah geus sora nama dibayar nahan aya jeung hasilna jadi ente ge sarua we kurang dibere sarana lingkul dasar maka dongeng anu kedua ya. Dongeng anu katilu
Nah ini mah caritakeun jalma anu sakit jiwa, OGD, ya, orang gila, ya, OGJ, orang gangguan jiwa, yang istilah. Jadi ceritanya orang OGJ teh kabehanana aya 3, ya, nuka hiji si dadang, nuka 2 si diding, nuka 3 si dudung. Nah, dadang, diding, dudung, kebenaran harana sarua, ya, mirip, ya. Jadi kacaritakeun eta rumah sakit teh aya di psikiater. Jadi rutin lamun manehna ngecek zaman lulus teh sok dibere pertanyaan. Nah, caritakeun namun tilu eta teh geus hampir lulus, cenah. Jadi geus hampir sehat. Nah, akhirna manehna dipanggilan hiji-hiji, ya, dadang, diding, dudung. Anu kahiji dadang. Dadang mana saja? Oh, langsung aya naon Pak? Sok diuk dirinya. Mana yang kalau tuh? Iya hayang Pak. Sok ayeuna jawab pertanyaan kuring. Siap. Diberi pertanyaan anu babarik 2 tambah 2 sabaraha? Golong si dadang juga 2 tambah 2 tambah 2 12. Wah salah mana? Can lulus Pak. Oh, balik nih balik deh si dadang langsung datang ke abdi Pak diding. Oh mana dites sarua ya sok dia manehna mikir si rada halus sih nama karena pertanyaan rada panjang rada luas lila rada hese cing opat tambah opat sabaraha dadang jadi opat tambah opat 12. Wah salah terus masih kene ya sandi panggil karena mas datang si dudung. Oh, balik suraseri ngajak kesalaman rangkuh hormat. Assalamualaikum Pak. Oh, semangat dong. Sehat mana dong? Alhamdulillah Pak, atau sehat habis. Nah, tuh sehat mudah-mudahan ya pertanyaan Bapak lulus mana? Jadi kita bisa balik. Oh gitu Pak. Alhamdulillah artinya si dudung langsung wedding. Cing, ayeuna opat kali opat sabaraha dulu. Wah, tuh Pak tambah gampang suruh macam. Ya. Abodo wae nanya ke abdi 4 kali opat nya 16 atuh Pak. Alhamdulillah dina sehat euy. Kata si dulu jeung psikaterna bae jeung manehna seuri. Oh alhamdulillah atuh boga pasienna anu cager. Geus ayeuna dong manehna sok beberes, maneh menang balik. Oh gitu Pak. Nya menang balik maneh sok. Ki atuh Pak abdi kan gelah pamit heula maneh teh. Pamit kasa itu kababaturan si dadang, si diding, jeung sajana sok atuh. Caritakeun si dudung teh balik deui ka ruangan parante manehna ya jeung balan-balan. Ditungguan geuning teu datang si dudung teh. Penasaran teh disampeukeun. RK asup diintip heula dina didengekeun heula dina pantau. Kali itu ngobrolan kieu. Diding nah dadang tadi diding ayana dong aing kan tes nipu itu jelema itu nah gitu ku aing ditipu manehna kan nanya 4 kali 4 16 4 kali 4 sabaraha cek aing teh 16 ku aing ditipu beunang manehna ternyata padahal kan 4 kali 4 mah 8. Oh asal sudah kabeh katipu ya pas ada gitu di anu marksasi gedung teh langsung buka pantok terus mana gedung nggak bohong siapa kurang ya. Nah kita cari tanah dongeng anu tadi insya Allah tepan deh dina dongeng sanesna hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.